Cek hasil akhir dinten Kamis kaping 20 Februari nya tuh make jejer lagi 2 ewang tah komo isuk mah hiji. Alhamdulillah bos. Bos tah sareatna bos tah Si Caca jeung si Gahar tak ieu bos cek kojana gos tuh modal tapi kaluhur kojana ge soak mah kudu dipanggul moana ge mangutuy tah mangutuy. Ya awas ngurusut awas kalau berat turun gitu mah orang kayak kemarin ripuh. Bos cek kojana bos tah pinuh parat kojana ketika nabuhugna baradag di lauk daga tah layak bakar semua. Atau mau tuh itu ekspresinya kumaha kata-kata hari ini Bapak mah mantap. Nuhun.